nanya. Gusto nag-abigay na mga babae. Coba. Terahal jalannya. Tangga busur nu tapi kita nolojor. Yang kami begitu. Yang rojuk selang jasa kuning. Eta bandal di jero eta nakadang. Loba awis ya. Berarti sering kadianya? Kadi ya? Ah. Orang tadi tuh kan awak gue di ngegiran bala ada. Tapi mah orang gini, gue paling baik. Menahan di lewengnya. Iis adem. Awas. Iya kebenar awis namanya eta di lebak merenya. Itu eta itu mah di lemur benang. Pelak apa kumaha? Benang mulian deui. Lain maksudnya iya awis pelak. Iya mah pelak. Oh. Iya mah Pelak. Di lemur mah eta kamari ayeuna nu bayaran kamari ge eta 70.000 kan dibayar. Anu ieu mah nu di lembur mah benang malian. Ai ieu mah meureun tina Iya mah pelaksanaan dia di gitu. pelaksanaan di dia di kebun pisang kebun mah. Tahu nya daek mah. Dia kan kitu jasi di inu kali ieu jamal. Jaga ka oge eta teh bogana ju kamari panyakeun di ku bapana. Benang manehna ieu na jumurak. Lah cuk bapak ngalaan deui eta juruk dia nu sulat. Hoy babari di magagang naku hoy ganya. Hoy goreng ka. Goreng. Iya bagus kena ikut kayu. Gendong banget. Kalau ibu mah kelan orang tadi sangu, iya dia. Dan dia Aja mah udah nyenong ha. Balik. Sok balik ke jam baraha? Atuh cuma ieu sok jam 3 jam 4. Sareng. Sagana ba dia teh mamang can salah daun can namanya salasa. Mengasam tuh. Jadi eta bapak mamang asam di salah daun. Nama eta si anaknya Sagera. Tinggal dari hidup mungkin di leuweung kan dia itu Sagera namanya. Yang orang nyaret itu kan seperti nyaret dari miliknya. Penting memarakan. Kamu kula nanya nang sorangan. Bapak mah cenah kue kemis cenahnya. Begitu nang jadi dia mesti mah bapak bae. Coba Jalan kadinya. Oh. Itu nyukang kan itu bisa tuh. Karena kayu. Awas.
Nah ini dia. Salah. Mahalimun. Salah gini mau. Mau nggak busur. Boro. Terhal jalannya. Nah nggak busur nu tapi kita nu lojor. Yang kami begitu. Yang rojuk selang besok mangkot. Dah nangan. Oh dangdut. Eta kuat tadi Hiji bae, hiji bae. Lopong kayak di jalan yang ini. Moal. Di Oh, nu. eta keba di lumur jamrut. Dino eta aja emak Oke, teman-teman kita mak jam- persiapan mak jam- pulang lagi ya.